mah ibu teh mending kene bantosan bapak di warung lah. Apaan ayo nama warung orang terus maju ayo nama. Kumaha tah? Hari icaran gorengan ibu kumaha pak? Ya tuh piren we lah saya masa adab mah gitu tah. Bang pak. Tah ayo nama bu. Urang ngadoa, urang mau disyukur ka Gusti anu parantos ngaberkahan urang. Ayo bu. Urang ngadoa. Rama anu ini di sawarga. Rama panutan abdi. Anu ngaping anu ngajaring kula warga abdi dugikeun ka dengan ieu kana kasayang Gusti. Kana berkah-berkah anu parantos ditujukeun ka ge kula warga abdi. Hatur nuhun Gusti, hatur nuhun. Mang, ceu kawatos pisan ka anjeunna teh. Bumina kula wargana sadayana kacanak palid. Anjeunna teh nu ngelis pisan, pahatu lalis kawatos. Nuhun Mang, abdi ge kantos ngalaman seperti kitu. Hatur nuhun atos dirojong ku doa ku mangrupikeun asih wargi-wargi sadayana abdi tiasa kiat sareng majeng deui. Tah Mang Mitra, abdi ge aya sakedik hoyong masihan kami korban bencana ieu teh. Aduh, meni asa saha teh. Pogong abdi teh tadi bade ngalongo ka Mang Uja. Tadi teh sumping kempelan. Beli kumaha onam. Tah, karasa ngatuh Mang hayu. Abdi ge pantos rame ieu teh teu papanak sareng Mang Uja. Bari sakatanan abdi teh bade masihan gorengan ieu teh. Urang sakatanan we urang opi di saungan nya. Saya bisa. Ieu luar biasa pisan Mang Rahman. Pas ngalarapkeun pangandika Gusti biasa ngabagi ka sasama. Numutkeun pangandika Gusti kudu silih bantu ka beberat eta nedunan hukum Kristus.